لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Faslun ari ieu eta hiji pasal ngajelaskan tentang hukumna i'tikaf. Wal i'tikafu sareng ari i'tikaf. Wal i'tikafu sareng ari i'tikaf sunnatun eta sunnat. Sunnatun eta sunnat mustahabbatun anu disenangi atau anu dianjurkeun. Sunnatun eta sunnat mustahabbatun anu disenangi atau dianjurkeun. Sunnat mustahabbah sami wae maknana teh. Walahu sareng eta tetep pikeun i'tikaf syartoni ari dua syarat. Walahu sareng eta tetep pikeun i'tikaf syartoni ari dua syarat. Aniyatu tegesna kahiji niat. Aniyatu tegesna kahiji niat. Syaratna i'tikaf teh aya dua, kahiji kedah niat ya. Anu kadua wal lubsu sareng cicing fil masjidi di masjid. Wal lubsu sareng cicing fil masjidi di masjid. Nu kaduana cicing hartosna teu cukup lamun ngan saukur lewat hungkul ya, henteu cicing lah i'tikaf minimal salamana tumaninah salat. Kamari tumaninah salatnya berapa lama? Sekadar membaca subhanallah. Nah eta sakedeung ya gitu. I'tikaf minimal sakitu. Terus di masjid berarti teu sa i'tikaf di madrasah gitu. I'tikaf di sekolah gitu. I'tikaf di pondok, kok mau i'tikaf di imah ya. I'tikaf mah di masjid. Wala yahruju sareng ulah kaluar itu si jalma. Wala yakhruju sareng ulah kaluar itu si jalma minal i'tikaf fil manduri. Minal i'tikaf tina i'tikaf al manduri anu dinazarkeun. Nah i'tikaf teh aya dua, aya i'tikaf anu sunnat, aya i'tikaf anu wajib. I'tikaf anu sunnat mah adalah hukum asal tina i'tikaf. Nu kadua aya hukum i'tikaf anu wajib, nyaeta lamun i'tikaf teh dinazarkeun. Lillahi alayya an a'takifa, wajib atasku i'tikaf saminggu di masjid. Maka wajib dah cicing saminggu di masjid. Namanya i'tikaf anu dinazarkeun. Nah, al-manduri anu dinazarkeun illa li hajatil insani, kecuali keperluan manusia. Illa li hajatil insani, kecuali karena kebutuhan manusiawi. Temenang jalma anu i'tikaf dengan i'tikaf anu dinazarkeun kaluar di masjid, kecuali lamun untuk memenuhi kebutuhan manusiawi seperti naon tah aya kieu aya ngising, nya kieu ngising di masjid nya kaluar heula teu naon, teu matak batal ya. Atau mandi junub misalkan. Au udrin atau uzur, atau ayana uzur, maka menang keluar teu batal i'tikafna. Min haidin nyatana haid, udurna teh apakah haid? Awewe i'tikaf saminggu efek teh karek ge sapeuting haid, nah kakaluar eta mah ulah cicing di masjid awe haid. Au maradin atau gering, au maradin atau gering. La yumkinu anu henteu memungkinkan itu si jalma. La yumkinu anu henteu memungkinkan itu si jalma al muqama kana menetap kana cicing, al muqama kana menetap fi ma'ahu sartana itu gering.
ma'ahu sartana itu gering. Nah, udzur selanjutnya gering misalkan lah anu gering teh lamun anu teu memungkinkan cicing di masjid dina kaayaan gering eta. Ieu mah gering ripuh. Kudu buru-buru dibawa ke rumah sakit. Atuh keluar we eta mah teu naon nya. Tong nuju i'tikaf nazar keluar eta kudu dibawa ke rumah sakit. Ke rumah sakit. Tong cicing wae. Wayab dulu sareng batal itu i'tikaf anu nazar wa eta batal bil wati ku sabab wati sabab hubungan intim batal kamana nek keluar nek naon nek ieu jeung pamajikan ya batal eta batal. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang permasalahan qadha sareng fidyah dina permasalahan puasa. Jadi kamari teh cenah dina permasalahan henteu puasana jelema teh aya opat kaayaan, aya opat kondisi. Kahiji aya jelema teu puasa teh engke ngan wajib qadha hungkul. Nu kadua aya nu wajib qadha sareng wajib fidyah. Anu katilu aya nu wajib fidyah hungkul. Anu kaopat adalah anu teu wajib qadha sareng teu wajib fidyah. Naon wae tah anu kahiji jelema anu wajib qadha hungkul. Nah ieu mah loba sebabna teh saperti batal puasa ku sabab pembatalan anu tos dibahas sebelumna. Kecuali lamun batalna teh karena hubungan badan, maka eta mah selain qadha teh kedah kifarat kan atos dibahas. Terus anu wajib qadha hungkul teh sapade jelema anu pohon niat ti peuting. Ya peuting teh pohon niat ingat-ingat geus beurang, peuting teu niat maka tetap wajib puasa nahan tong dahar, nahan sampai maghrib. Hanya saja nanti puasanya diqadha. Nya. Terus anu kadua jelema anu wajib fidyah hungkul. Keur satah jelema anu wajib fidyah hungkul keur dua orang. Kahiji keur aki-aki nini-nini anu geus teu mampu ngalaksanakeun puasa. Karena geus kolot, geus tua renta gitu. Maka eta mah teu naon puasana digantian ku fidyah. 1 hari 1 mud. Anu kadua adalah jelema anu sakit anu teu aya harapan untuk sembuh deui eta mah teu naon nya fidyah. Tapi eta sesuai rekomendasi dokter lain cigana ya. Cok dokter ieu mah geus innalillahi ieu mah ngadagoan sabara poe ge ieu mah. Panyakit kieu mah geus nya nu geus ge bakal maot gitu nya. Nah, maka hek bae dipidyahan. Anu katilu adalah anu wajib qadha sareng wajib fidyah. Keur satah kerduaan oge. Kahiji untuk orang yang tidak puasa karena khawatir kepada orang lain. Ya, khaufun li ghairihi sieun kabatur. Saperti kasusna awewe anu menyusui atau hamil katanya teu puasana teh karena khawatir kanu jadi budak nah hungkul, maka eta wajib qadha sareng wajib fidyah. Adapun awewe hamil lamun sieun kadirina hungkul atau kadirina ongkoh sareng anakna, maka eta mah wajib qadha hungkul. Anu kadua anu wajib qadha sareng fidyah teh keur jalma anu ngahirkeun Ramadan hingga datang Ramadan anu sejen bari teu aya uzur, maka wajib qadha sareng wajib fidyah. Anu terakhir teu wajib qadha teu wajib fidyah keur saha? Jelema gelo eta mah. Jelema gelo mah teu wajib puasa, teu wajib ngadaan teu fidyah. Ieu nu gelo mah bebas kan gitu. Tos ayeuna urang ngabahas tentang i'tikaf. Kunaon i'tikaf diasupkeunana dina bab puasa, bahkan terakhir sabab i'tikaf masuk dalam hal-hal anu diikutkan dalam puasa. Jeung umumna ya, amaliyah anu sering dilakukan di bulan puasa teh adalah i'tikaf. Bahkan i'tikaf dina 10 malam terakhir sangat dianjurkan dengan
agar mendapatkan malam Lailatul Qadar. Karena ibadah yang paling mudah untuk itu adalah i'tikaf. Nah, i'tikaf mah ibadah anu paling mudah, asa cicing di masjid bari niat eta tos ibadah. Meskipun teu ngaji datang ke masjid, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Diuk sare misalkan eta i'tikaf nya, asa cicing di masjid gitu. Cicingna mah naik ibadah, naik sare asa cicing di masjid. Eta geus berpahala. Nah, sehingga i'tikaf itu ibadah yang sangat dianjurkan pada saat akhir 10 malam terakhir Ramadan dengan harapan mendapatkan malam Lailatul Qadar. Tah, nu jadi pertanyaan, naon i'tikaf teh? I'tikaf secara bahasa adanya adalah luzumu syai'i walau syarran. Menetapi suatu perkara meskipun eta teh goreng, namina i'tikaf. Keur naon eta di warung judi nuju i'tikaf. Ya. Meskipun goreng teh i'tikaf we sami. Naon eta maneh di saung i'tikaf. Di mana we asa cicing. Meskipun di tempat anu goreng namina i'tikaf. Adapun i'tikaf anu dimaksud ku syara' mah adalah muksun maksus, diam tertentu, li syakhsin maksus, untuk orang tertentu, fi makanin maksus, di tempat tertentu, biniyatin maksusoh, dengan niat tertentu. Jadi diamna tertentu, orang tertentu, itu semua orang bisa untuk i'tikaf. Tempat tertentu artinya setiap tempat bisa dijadikan untuk i'tikaf dan dengan niat tertentu. Naon keutamaan i'tikaf? Banyak, di antaranya sebagaimana yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Man masya fi hajati akhihi kana khairan lahu min i'tikafi 20 sinin." Barang siapa yang berjalan untuk memenuhi kebutuhan saudaranya, maka itu lebih baik baginya dibanding i'tikaf selama 10 tahun. Wa man i'takafa yawman ibtigha'a wajhillahi azza wa jalla ja'alallahu bainahu wa bainan nari salasa khanadiqa wa kullu khandakin ab'adu mimma bainal khafiqaini. Barang siapa yang i'tikaf sehari dengan mengharapkan ridhonya Allah, maka Allah menjadikan antara dia dengan neraka sejauh 3 lubang, 3 galian, 3 parit khandak. Nah, setiap parit jarak nate adalah antara 2 khafiqain. Khafiqain ini adalah jarak antara timur dan barat. Namanya khafiqain. Kayak dina naon dina shalawat khafiqaini itu. Nah, khafiqain itu jarak antara timur dan satu khandak. Berapa jauh gitu. Menggambarkan jauhnya api neraka bagi orang yang i'tikaf sehari saja dengan mengharapkan ridho dari Allah. Tekabita gitu mana i'tikaf daripada i'tikaf di pos ronda mainnya. Daripada i'tikaf di imah babaturan, daripada i'tikaf bari ngaliwat mending di masjid ya. Di masjid sehari dengan mengharap ridho Allah, pahalanya luar biasa. Hadis lain Nabi menyebut, man yatakafa ashran fi ramadhana kana kahajjataini wa umrataini. Barang siapa yang i'tikaf di bulan Ramadan, maka seperti 2 haji dan 2 umroh. Haji jeung umrohna ge hese komo aya namanya. Boro-boro haji umroh ge nama hese, keur mah hese tambah mahal biayana teh. Sabab kudu karantina aya nya. Tah, barang siapa yang i'tikaf di masjid di bulan Ramadan ya, 10 hari di bulan Ramadan, maka baginya pahala seperti pahala 2 haji sareng pahala 2 kali umrah. Awas. Hukum i'tikaf aya 4 ayeuna. Tadi hukum asal i'tikafnya naon? Sunnat mustahabbah, sunnat. Akan tetapi i'tikaf bisa jadi wajib dengan cara apa tadi? Dinazarkeun. I'tikaf jadi wajib lamun dinazarkeun. Hukum asal i'tikaf adalah sunat, terutama di 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu sangat-sangat dianjurkan.
dengan harapan mendapatkan keutamaan malam Lailatul Qadar. Anu katilu makruh, aya i'tikaf nu makruh aya. Ya, keur saha i'tikafna awewe nya dengan izin suamina lamun eta awewe teh boga daya pikat gitu. Meskipun aman tina fitnah, ya teh aman tina fitnah tidak aman di daerah ieu malalaki teh balala geur misalkannya. Di mana deukeut di jeung masjid, jadi aman lah tina fitnah. Ngan awewe teh geulis gitu meskipun aya izin di suamina tetap makruh. Makruh teh. Makruh. Terus anu kaopat haram ya mah. Haram ngan sah keur saha? Keur awewe anu i'tikaf tanpa izin suami. Ya. Atau izin ti suami tapi sieun ayeuna fitnah eta haram meskipun sah. Awewe i'tikaf di masjid aya izin teu aya naon soge. Pasti teangan teh ari indung budak ka mana gitu. Teu teangan teh. Aya pesen nyempo di masjid keur naon mah gitu. Naon Bu gitu. Aya geran nyangu mah teh kalau i'tikaf di masjid. Haram teh. Meskipun sah i'tikafna. Tekan awewe mah nek naon bae kedah izin ga salaki na lamun geus boga salaki. Ya, lamun can boga ka sahanya ka bapa maneh izinna. Tong sampai ka budak gidig teu jelas awewe mah. Palaur soalna. Awewe mah beda jeung lalaki. Lalaki mah mun ceuk ieu teh mun ceuk naon barang teh mah barang-barang iyalah rongsok gitu. Gular-goler di jalan ge moal aya nu hayangeun coba. Beda jeung awewe mah sosorangan teh anu newak awewe. Ngatakan awewe mah kedah tiasa ngajaga diri itu. Nah, terus nu selanjutnya haram sareng i'tikafna teh teu sah. Saperti i'tikafna jelema anu junub sareng awewe anu haid teu sah tah i'tikafna. Jeung haram dicicing di masjidna ge. Rukun i'tikaf aya 4, kahiji niat. Sehingga kedah niat i'tikaf teh. Ya. Niatna kumaha? Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Lamun anu nazar kumaha? Lillahi nadarna heula lillahi alayya an a'takifa fi hadzal masjidi madumtu fi. Aku niat wajib bagiku ya i'tikaf di masjid ini selama aku diam di sini. Lalu niat weh nawaitu an a'takifa al manzur atau nawaitu al a'takifa fardhon lillahi ta'ala atau nawaitu fardhol i'tikaf. Sejak abdi i'tikaf anu wajib lamun dinazarkeun. Biasanya sunatnya orang mah sunat hek bae dan naon. Nu penting aya nih niat. Ari teu aya niat mah teu dihitung i'tikaf meskipun ngendong di masjid oge. Anu kadua adalah cicing di masjid. Berarti lamun cicing na lain di masjid eta teu dihitung sebagai i'tikaf. Di mana cicingna teh? Di emper masjid eta di lapangan eta mah lamun lain masjid nya teu dihitung masjid. Ya. Di mana eta di luhureun WC cenah di WC i'tikaf. Ya. Terus anu selanjutnya adalah mu'takaf fi masjidna tah. Rukun i'tikaf adalah masjid. Masjid anu mana anu tiasa dijadikeun i'tikaf? Masjid anu dingaranan masjid sehingga teu sah sakola, teu sah madrasah, teu sah pondok, teu sah rumah. Kedah masjid. Masjid teh naon? Mauqifa lis-shalah. Ya, tempat anu diwakafkeun untuk salat namina masjid. Terus mu'takif syarat nu rukun nu kaopat adalah jalma anu i'tikaf. Nya rukun i'tikaf aya 4 kahiji naon? Niat. Nu kadua cicing di masjid. Nu katilu masjidna teh nu kaopat jalma nu i'tikaf. Syarat i'tikaf aya 6. Kahiji niat berdasarkan sabda Nabi innamal a'malu binniyat. Tadi niatna apakah niat i'tikaf anu sunnat atau niat i'tikaf anu wajib lamun dinazarkeun. Nu kadua masjidna teh kedah masjid anu memang murni masjid gitu. Sehingga teu sah lamun i'tikafna teh di mushola.
naon musola? Ari musola naon bedana jeung masjid? Bedana naon? Lain masalah leutik jeung gedena musola teh. Tapi masalah diwakafkeun atau henteu keur salat. Lamun tempatna diwakafkeun keur salat namina masjid. Meskipun leutik, masjid leutik sebutna. Lamun masjidna gede paraga Jumatan disebut masjid jami namanya gitu, masjid jami. Sehingga Al-Falah sok paraga Jumatan disebut teh masjid jami. Ari nu ieu mah nu leutik disebut masjid jami da tara paraga Jumatan. Masjid we eta mah. Nah, adapun musola adalah tempat yang dikhususkan untuk sholat tanpa ikrar wakaf. Tadi wakafkeun ieu mah ngan sok dipake sholat. Tah eta disebut musola itu. Jadi i'tikaf teh kedah di masjid, teu sah lamun i'tikaf di musola. Ieu musola atau masjid? Nya tong pada ngaranna musola disebut musola bisa wae eta teh masjid lamun diwakafkeun ke masjid. Ya kan di orang mah lamun leutik musola, lamun gede masjid sebenarnya lain gitu. Masjid itu ya anu diwakafkeun tempatna, adapun musola tempat salat. Anu teu wakaf untuk salat. Atau di pondok. Nah, teu bisa. Ya, teu montong. Nah, aya solusi keur awewe cenah. Dina mazhab Imam Abu Hanifah dan ini pendapat yang mu'tamad. Sah i'tikafna awewe hungkul tapi i'tikafna awewe i'tikafna di imah sah awewe imah lain lagi sah awewe i'tikafna di imah lamun eta imah teh dijadikeun khusus keur salatna di mana tah kamar misalkan aya kamar sakieu teh khusus keur salat manehna maka sah i'tikaf di dinya teu naon teu kudu ka masjid gitu. Menurut pendapat Imam Abu Hanifah, ini pendapat yang mu'tamad. Boleh, silahkan. Terus syarat i'tikaf teh kahiji naon tadi? Niat. Nu kadua kedah di masjid anu murni masjid gitu. Sanes musola, sanes pondok, sanes madrasah. Anu katilu diamna melebihi tumaninah salat. Diamna teh melebihi tumaninah salat. Sehingga lamun di bawah tumaninah salat eta teu cukup. Sehingga lamun lewat hungkul gitunya eta teu kahitung i'tikaf. Kedah cicing minimal salami atau melebihi tumaninah salat. Sabar detik merenya samenit atau keluar deui i'tikaf dengan samenit cenah balik deui teu naon haek bae sah. Terus anu kaopat kedah suci tina hadas gede seperti suci tina junub, tina haid sareng nifas. Berarti sah i'tikaf teu boga wudu. Sah bae teu naon teu boga wudu ge. Ngan sunat namah asup ka masjid teh adalah berwudu terlebih dahulu sabab gaduh hadas leutik. Meskipun sah-sah wae cicing di masjid bari kaayaan teu boga wudu. Asal ulah boga hadas gede we sah. Terus anu kalima berakal sehingga teu sah i'tikafna jelema gelo. Jelema gelo. Ya, kumaha mun keur i'tikaf gelo batal i'tikafna. Keur i'tikaf teh gelo batal i'tikafna. Ulangi deui. Niat deui di awal. Anu kagenep Islam sehingga teu sah i'tikafna jelema kafir. Nah, jelema kafir. Selanjutnya udahnya eta syarat i'tikaf aya genep ditulis. Ayeuna sunat i'tikaf loba di antarana ya sunat i'tikaf hal-hal anu dianjurkeun dina i'tikaf. Di antarana kahiji i'tikaf teh sunat namah di masjid jami meskipun sah wae i'tikaf di masjid anu leutik. Masjid Al-Hikmah ya sebutna masjid we lamun ieu wakaf mah. Lamun lain wakaf mushola eta mah. Ya. Lamun di Al-Basariyah eta wakaf lain. Nya lamun wakafnya masjid Al-Basariyah. Meskipun leutik gitu. Ngan lain masjid jami. Nah, sunat nama di masjid jami. Sing rame 10 malam terakhir lain rame ngaliwat, lain rame pepetasan. Ya, rame cicing di masjid. Nah, naik sare atunya hek bae atau carici ngaji di masjid teh nya. Yang penting mah cicing di masjid di tanggal 2 hiji sampai tanggal 30. Nah, kahiji naon tah sunat nama di masjid jami. Nu kadua sehari penuh saya nama sapoe penuh abdol nama
mengumpulkan siang dan malam. Siang kapan dihitungnya? Siang, ya. Timimiti terbitna matahari sampai maghrib. Kalau malam timimiti terbitna matahari, ya. Itu malam gak hitungnya. Subuh berarti termasuk siang merenya. Lail dan yaum, berarti siang malam berarti ti asar sampai ke isya atau kita mengumpulkan, atau ti asar sampai ke puting gitu, ti lohor sampai ke jam 12 puting gitu. Nah saya nama sehari penuh full 24 jam di masjid sunatna. Anu katilu sunat nama dilakukan dalam keadaan puasa, kerpuasa. Lamun ti beurang puting mah nya puasa, ti beurang puasa mah ya puasa. Terus anu kaopat memperbanyak doa, zikir dan ibadah. Meskipun sahwe ngan ngabetam we di masjid cicing, ngalamun hungkul di masjid teh naon. Ngalamun mikiran nasib di masjid teh naon ya. Ya, atau sare hungkul di masjid teh naon hek bae asa ngajaga kesucianana. Jeung asa Allah ngagagunu salat we gitu. Ya, mau naik sare di pojok ya. Dinya di tempat nyimpen mukena awewe tadinya sare ya. Meh tengah langan salat. Atau di lantai 2 hege sarare di dinya. Ya. Asa ulah luhureun WC. Hanya memperbanyak doa, zikir dan ibadah saya nama. Terus nu kalima sunatna i'tikaf adalah meninggalkan hal-hal yang makruh dan sia-sia. Makruh nu sia-sia ulah tah ngobrol di masjid gitu nya, ngarumpi di masjid ya, ngopi di masjid ya, namanya keur i'tikaf mah hindarilah saya meskipun teu naon naik bae sahabat i'tikaf. Anu kagenep adalah dinazarkan i'tikaf teh supaya menang pahala i'tikaf anu wajib. Tadi dinazarkan teh lillahi alayya an a'takifa fi hadza masjidi madumtu fih, lalu niat i'tikaf anu wajib. Nah, itu adalah kesunahan dalam i'tikaf. Lalu hal-hal anu mata kabatalkeun i'tikaf aya genep. Ya. Kahiji gelo. Tadi gelo keur i'tikaf kelepuk teh gelo di masjid. Batal teh i'tikafna. Balikan deui lamun nek i'tikaf. Ya, nu kadua ieu naon weureu teh sampai kata eling lieur gitu. Ngambu tahi ucing sampai ka lieur. Terus anu katilu haid, awewe haid batal teh i'tikafna. Nu kaopat murtad riddah, eta batal i'tikaf. Anu kalima adalah junub, eta ge sami matak ngabatalkeun kana i'tikaf. Anu ka-7 adalah keluar di masjid tanpa ayana uzur, eta matak ngabatalkeun kana i'tikaf. Kecuali ya uzur, tadi naon di antara uzurna teh? Uzurna teh kahiji haid atau nifas atau sakit yang tidak bisa bertahan tinggal di dalam masjid, maka eta meunang keluar di masjid. Apakah matak ngabatalkeun? Tuh nya teu naon. Nah, terus termasuk anu mata kabatalkeun kana i'tikaf tadi adalah berhubungan badan. Eta adalah hal-hal anu berkaitan dengan i'tikaf. Tanggeus tamat tah bab puasa. Insyaallah besok mulai masuk pembahasan tentang bab haji dan umroh. Oh, tos tereh dah. Puasana geus tereh, elmuna tos aya, tinggal diamalkeun. Ngajina sing rajin ieu mah sapoe aya 2 minggu eueuh coba. Nek kumaha ieuna? Tinggalin atuh ngaji teh tinggalin mun kitu mah ya. Tinggalin ngaji teh. Mumpung masih keneh can loba beban mana hirup teh. Lamun geus loba beban hirup ke boro-boro keur ngaji gitu. Boro-boro keur ngaji sarege kurang lamun geus boga beban hirup mah. Ya, kurang sare beban hirup. Kudu gawe gitu, mikiran budak, mikiran pamajikan gitu. Mumpung masih keneh aya waktu tong disia-siakeun. Karena masa muda jika telah berlalu tidak bisa diulangi deui. Gitunya. Ngaji lah sing serius.
ngajina insyaallah lamun ngajina konsisten ilmuna berkah manfaat ya konsisten dan lamun sapotong-sapotong ke ilmuna sapotong-sapotong gitu jika make baju sapotong-sapotong dah henteu pantes gitu ya meskipun alus daripada henteu ngaji sama sekali pelang we ngaji deui tah eta mah potong gitu ngaji ya itu tentang iktikaf mudah-mudahan orang sadayana di pasihan umur nepi ka Ramadan oke tangan lain amin hungkul geus nepi teh tong disia-siakeun ya puasa tadarus ngaji amal soleh termasuk iktikafna geus aya ilmuna ke tinggal amalkeun ayeuna teu naon ayeuna ge teu kudu ngadaguan engke ti ayeuna iktikaf mah teu naon hanya saja nanti di bulan Ramadan itu sangat dianjurkan ti ayeuna tiap asup ka masjid niat iktikaf tiap rapat di masjid niat iktikaf tiap ngumpul di masjid niat iktikaf jadi pahala insyaallah gitunya itu adalah tentang iktikaf wallahu alam Rabbin fana bima alamdana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih alana wa qarabatim Inna tawassalna bita'alumi Tawassalna bita'alimin Antarzuqona wasi'ah Wa antarzuqona lamana Aditawassul kupana osan Suku penghurukan mugi Gusti ngarizkian kejambaran pamanan subhanallahumma wa bihamdihi anta subhanallah